Aduh, ieu teh da. Eh, si Mami nih. Naon deui? Boga duit teh 10.000. Ah, boro-boro boga duit, teu boga duit aing mah. Aduh, aing mah hayang udud euy. Ah, hayang udud Lain hayang urang mah lah. udud. Rek Nganyuk we nganyuk ka itu ah. Heuh, nganyuk we ka warung ah nya. Heuh jig ah. Heuh lah. Bye bye mah. Bararingung. Ngan hayang kitu we luntang lantung lain gawe ka itu sakitu teu boga duit oge di imah teu boga beas naonan. Hayang kitu we ai rokok mah kudu teh. Bu, punten, Bu. Mangga. Aduh, si ibu nuju naon ieu, Bu? Ieu ngadaweun. Aduh. Oh, lumayan ya emasna leungeun gede ya. Mana tuh teh? Bade ka warung, Bade Bu. ka warung? Muhun. Ya atuh bade ka warung mah bade masa rokok mah ya acisna. Alhamdulillah, meni bager ieu si ibu. Aduh. Bade ka warung. Ya. Abdi bade ka warung, Bu. Ya, mangga. Eh, urang tadi warung. Ka mana? Urang tadi sareng abdi yuk. Oh, bade ka mana ya? Urang tadi wae sareng abdi. Iya, mangga atuh, Bu. Si ibu meni ieu. Nya, sok. Ibu. Ih, ieu meni agung ieu emas. Nya nya eta. Nya nya eta gaduh ieu emas teh Meni sawi. di ical tiasa meureun ieu emas. Meni agung ieu emas. Nya nya eta. Meni ical kumaha? Mangga, mangga bade ical mah teh nanaon abdi mah. Ai ayeuna atuh bade ka mana heula? Abdi mah ayeuna mah bade ka ditu heula bae. Lain ngajak abdi Eh, nya hayu. Hayu. ka saung. Nya ka saung ka itu yuk. Ayo atuh. Urang ngobrol ka ditu sareng abdi. Ka mana itu, Bu? Ka dieu ayo. Ayo ka dieu. Ya, ibu yuk ka dieu. Nya nya nya. Nah, itu jiga Mang Uus jeung si Ibu Iem. Nah, aing dibejakeun ieu mah ye. Ah, pang intip heula kapan ah. Naon tuh? Bade ieu ameng ieu. Sok, ya sok ka dinya sok magog abdi bade langsung. Tenang sayang ku dijual masku. Ya, itu harus dijual atuh, Bu ya. Iya, iya dijual. Ya, kan aku perlu motor, Bu. Iya, kan Ya. kan ya, kita cinta sama kamu. Aduh, makasih Bu ya. Ya, sama-sama. Iya, Bu ya. Iya, iya, iya. Tadi jual ini ya. Iya. Tadi Di, kasih di ya. rumah masih ada emasnya, Bu? Ada, di rumah juga ada. Aduh, asik jual aja ya, Bu ya. Iya. Tadi jual lagi itu ya. Iya. Iya, kita jual lagi. Aku sekarang Nah, urang teh teu boga beas-beas acan atuh nginjem heula we ka emak. Lain nah si anak teh ka mana? Gawe geuning. Naon ieu teh naon masalah riweuh? Itu salaki eta di ditu Di mana ieu teh? Nah, kunaon kitu salaki urang? Pokona mah ka dieu haye buru. Naon kitu ieu teh? Ieu teh. Aduh, Di mana Nyai? Ini jika aya nu ngintip saliwatan. Urang nganggo heula ieu ah. Ya anggo anggo sok Nya. anggo eta sok. Abdi kan gaduh Nya, ieu. nya anu saremeun teh. Lain main main teu wauheun. Nya anu teu wauheun sok. Ngepas teu Bu mukana ieu. Ngepas sok sae sok. Nya, nya, sok nya. Sok sae. Nya da jero nama abdi ieu nya. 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 Aduh, ieu teh Bu nya. Nya sok. Itu tuh tiga Mana? Di mana? Di mana? Ya. Mana? Tadi tuh tinggal itu. Mana ieu teh? Intip heula ka dieu tingali. Sia ku aing teuinganan. Sayang ya. Hei, Teh. Or geuninganan sanes. Maneh mah dada eta mah lain, lain salaki urang. Tadi mah heueuh. Lain atuh tempo kadinya. Teh teh pararugu si teteh teh. Iya, cenah nya Oh. teh eta teh salaki abdi padahal mah sanes. Punten we. Punten atuh nya. Sanes da abdi mah. Naon kitu ieu masalahna kok kitu? Aranjeun teh. Ah, terganggu aku deh. Kesini Bu ah. Bu, aya nama tos teu aya ieu lah. Nya sok. Aman, Bu. Nya aman lah. Kan eta jual kudu dijual emas Bu nya. Nya mangga sok. Abdi peryogi pisan acis Nya, Bu. mangga sok. Nya. Bade. Heueuh jiga heueuh. Bener nya. Bener bener teh. Bade meser we nya Bu nya. Wah, aing mah keur naon di mana? Tenang, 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 tenang. Wah, di urang bobogohan jeung nini nini, urang keur bisnis ieu jeung si emak ieu. Ah, bisnis naon? Cakang kabur ka mana deui aing. Oh, urang mah boga salaki kitu aing geus diceraikan aya oge. Kan we lah. Oh, aing Sama aya Oh, kitu teh salaki teh. Oh, oh, Cita apa cita?